Kurang ajar si dipaehan ku aing. Wah. Saya ieu anu ngaranna Setiaki teh, ieu Setiaki teh anjir. Kurang ajar maneh ngaran Setiaki, bener. Kurang ajar sia dipodaran ku aing dor sia. Jeung aing jeung goblok. Sia teh ngomong teh? Dewek. Nu ngomong teh maneh? Heueuh, haji goblok. Sugan teh lain jelema. Sia teh makhluk hirup. Heuh, aduh Gusti nu Agung. Gagaran nempo jelema nepi ka goreng-goreng teuing. Anjing, beungeutna, beungeutna goblok. Beungeut jorang. Ngaran kuring Dawala teu nanyakeun anjing. Da hayang wawuh jeung make kopaya. Loba aturan. Ieu we jeung nu beureubeut anjing. Irungna sauten. Aduh, liang irung kapongpet gitu. Alah sia teh eungap anjing irung sagede kitu. Sia mah irit oksigen teh. Aduh, huntuna hiji. Sia teh huntu permen. Aduh. Alah, hei dibeureubeut. Aing ka ka itu sia ka itu. Sia ka nunggal sarimar beureum ngora itu mah beureum teuing. Nya. Ka dewek heuh. Aing mana boga kaca eunteng di mah. Kaca naon? Kaca eunteng. Oh, paranti ngaca heuh. Nya boga. Boga. Mohon. Asa kaca. Nya mineng. Teh nyeri hate teh beungeut jiga kitu. Aya batin gitu ngarakaca. Da aing mah lamun beungeut jiga sia mah teh ngegantung maneh mah. Eh, jurig, ari aing jiga naon? Hayang apa sia jiga naon? Heeh, jiga cangcut anjing. Jurig yo.